gitu kata jelema dah gitu geger boga HP kubulut tuh goblok imam lambat-lambat deui anu kuat atuh pan imam teh ngahoeun sia rek kieu teh wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Teu cukup urang maca doa rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Teu cukup, tapi Allah sekaligus minta ikhtiar. Lain ngadoakeun mumpul hayang boga budak soleh, tapi kudu aya usaha, aya ikhtiar ti indung bapana pikeun nyorekeun eta anak. Osok didoakeun mah ngan daya ikhtiar nu sejen. Teu dididikan salat ku indung bapana, teu diagekeun ka kiai ka pesantren dieusian jiwana ku nilai agama. Hati-hati dibarengan ku ikhtiar. Dieusian ku nilai-nilai agama. Ya geus kausian ku nilai agama ka Haji Dodi. Alhamdulillah. Teu mapohokeun kana kahadean batur. Teu mapohokeun kana jasa kolot. Sabab aya paribasa, sebaik-baiknya orang adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Jadi panghade-hadena jelema teh jelema nu sok resep nyieun jasa ka batur da disakolakeun hasil saha jasa indung jeung bapa. Panting tulang kuli macul cek paribasana neangan biaya sampai perakeun supaya budak boga pendidikan. Jasa. Geus pinter jadi kabalinga. Geus sukses pucak-pucak anak di Wasigo yang di mana gedong anak indung bapana masih kena dijieun bujang we dijieun babu. Kesedengna indung jeung bapa kolot mah dijieun raja jeung ratu. Geus abah mah calik bae. Tuh kamar mah geus dirapikeun. Mun hayang kace itu kudu paluar di kamar ke kamar mandi dihijikeun ku abdi dinya tah ieu pantona. Ame salse mari wudu rek tengah peuting rek kacai rek tahajud rek istighfar. Geus teu ngebul ieu kamar geus dikrami geus dimarmer parakna dirapikeun ku abdi, kasurna diempukeun, mejeunna majeng bapa jadi raja abdi jadi ratu abdi, abdi jadi pembantu ayeuna. Hebat eta anak. Aya kitu. Allah. Lalu mungkin kolot mungkin tujuh pada muka Pak mau apa udah Pak mak panggorekan kamu ayah di dia mah ayahnya benar ayah Pak di dia mah isaroleh alhamdulillah doakan Allah ngahampurakan ngabarohong amin sing saroleh soleh amin. Ya perjuangan paluda sing jadi amal soleh. Kalau mau ditujukan jangan kolot paluda, tong sieun rugi. Jadi keuntungan jangan paluda, harta tenaga dikorban ke disodako ke di jalan Allah, jangan muliakeun bapak almarhum wal matak murangan eta harta. Sebab Nabi tos ngawartosan, mana qasomalun min shadaqatin bal yazdad bal yazdad bal yazdad. Di ruang surat Rasulullah mengulang kata kalimat, harta yang kau sedekahkan di jalan Allah, kau jangan muliakeun indung bapa bukan. Kata harta moal leungit justru bakal ditambah ku Allah. Tak sing gampang leuwih miskin aja bakal ibadah. Jabatan sing amanah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Amin. Ieu gambaran paluda hiji pemimpin di wilayah desa urang keur mere contoh ka anakna, keur mere contoh ka rakyatna. Yuk kurang diajar nyieun jasa jang jalma anu geus loba jasa ka urang. Para alim ulama, para kiai, para kesor, punten mama mayakannya tadi hiji ya kamu mulai Kang Lurah. Sabab karasa Gusti Syekh Mubarok indung bapa geus teu aya, asal leungiteun barokahna duka. Baheula mah geura indung bapa kuring sok puguru di bejaan dari pasantren. Mun sempat maneh saminggu sakali teh Jumaah, lamun teu sempat sabulan sakali, mun teu sempat 3 bulan sakali datang tiap Jumaah ka indung jeung ka bapa asongkeun cai herang dina gelas. Mi umi bisa bismillah, bacakeun bismillah, umi bisa Fatihah, bacakeun Fatihah, ciduhkeun kana ieu cai dina gelas. Pak, bapa bisa Fatihah, bacakeun Fatihah, ciduhkeun kana ieu cai. Sim kuring ngamalkeun eta.
Cepun guru pentak cenah kayak nunggu bapak bisi nunggu bapak maneh nanya saya leres ibu rama simkuring naros kapungkur naon tiap Jumat datang pilih ngasopkeun cai ngagelas diinum ku Asep maksudna naon yang diijabah apa maksudna nasi memang bukan maksud naon nyatu hayang nasi bisa haji bisa umroh bisa ke Mekah bisa ziarah ke Rasulullah bari seutiga ilmu atau hayang manfaat umi ceuri kitu jadi apa dari jeduhan cari si manfaat hirup maneh saya kerasa loba dulu di mana-mana ayeuna jadi manusia panggilan pria panggilan lain wanita panggilan ya poin terus diganti ngarang ya ditambah dari diganti aja asa mau barok si matupang siang malam tunggu panggilan ya kalau itu corona kusum corona 3 bulan kabatalkeun ka panitia pauleng aing di digaji henteu urang mah coba santri keur jeung loba di pasantren di ditu ieu parabeun urang ya da kalau teh teu kalalaki itu mah kayak di dia kasabat kudu dia mimitina ka kalau santri teu kalalaki ya guruna tukang ngarokok ahli hisab santri itu udunan bisa kayak yang ngerokok isuk dan kamu belum cukup kata dia untung kayak sakti ya Allah benar mereka santri bisa santri di dia bermasalah santri kan sempat tiap Jumat datang ke imam-imam di bakal mereka itulah karomah yang sesungguhnya ada di situ so penta cidu ada tajai doakan ma Pak Abdi yang berkah ilmu yang manfaat hidup jabungna gitu. Ya Allah, ayeuna ibu aya keneh nya balurahnya ulah dilalawarakeun mutiara yang masih hidup masih ada so kira sujud aja karena lamunana kira penta doana penta ridona mutiara ya Masya Allah ulah dilalawarakeun ulah dinyarikeun hatena amanat sakit sok sabaraha tiap tahun haulan ramah dihaulkeun tapi ulah ngajurikeun hate indung maot teu meunang ridho indung nabi ngancam moal ngere syafaat sok sanajan ahli ibadah eta jelema tapi ngajurikeun hate indungna teu ridho moal meunang syafaat entong pangkatan urang jelema biasa sahabat Rasulullah rek wafat dan hese maca syahadat gara-gara teu meunang ridho indung ya Allah ya Rabbana. Nah, geus diancam akan ku Rasulullah. Ibu moal ngahampura ka anak ibu anu keur sakarat teu bisa maca syahadat. Daripada dibeuleung ku Allah di neraka, ayeuna memeh maot rek dibeuleung ku kuring cek Rasul. Ame ngarasakeun panasna di neraka. Pangadenge anak rek dibeuleung ku Rasulullah, maka induna langsung sadar. Gusti ridho abdi ikhlas, abdi ngahampura. Geus diridhokeun mah bisa maca syahadat. Komo urang jelema biasa. Cara jaminan urang terus ke pan pede urang jadi umat Nabi dijamin ahli surga tahu diri lain ka urang teh di surga nu mal poe eta teh pasti neraka ngarek ka di surga masa bunya eta suku majelis taklim digeureun imam pura-pura budeuk bae begitu terus saya terima gitu jadi bae ada aset diimah kadenge lain masalah ku ngadenge menjadi harga penilaian di hadapan Allah teh ku ngariungna urang karek ka majelis ilmu ngariung sareng para ulama para kiai berarti aya perjuangan jeung pengorbanan eta nu ngajanikeun harga nilai harga tinggi jalma anu talab ilmu maka disebut ge pangajian nah pangajian teh tina pangajen pangajen teh harga disebut lagi pangaosan naon pangaos teh tina kalimat pangaos naon hartina pangaos harga tak singsa jalan ngalengkakeun sampean ka majelis ilmu ngariung jeung para ulama para kiai balik ngaji eta jalma bakal boga harga di hadapan Allah eta harga aya perjuangan jeung pengorbanan perjuanganna baik ngalengkah ka majelis taklim sok saja bari deukeut jarak ti iman eta perjuangan pengorbananna ninggalkeun nu dipikaresep di jero iman rek tipi rek hiburan rek ngobrol naon teu para rubuh ditinggalkeun rek ka mana dikorbankeun nu dipikaresep ku hawa nafsu pribadi sabab ayeuna iman geus ngagoak tuh di majelis kiai geus gegerewekan rek ieu ka majelis eta nu jadi nilai
kartos insyaallah sabadana diri mungkin loba rutinan mingguan amin mungkin semangat tolak ilmu amin ya Allah ya Rabbal doakeun nya kalura ieu mah sing panjang umur sing disehatkeun zahir batin sabab tiara palu eta hiji deui kudu dimumul we awas atau di Salman doakeun nya ibunya syirik tadi sama di sawer yang sawer sok cicing orang cicingan panggul cicing orang cicing yang Allah cicingan perangkok atau dengannya dia salah barang kasih Pak Imam ditempok-tempok duit dia kaji sawer sama dan nafsu coba eta ngagungkeun palurah ka Allah kana mukjizat Al-Qur'an subhanallah sabab Rasul ge seneng ngupina upami Qur'an dibaca ku suara qiraat anu sae kitu palurah sing jadi saksi lain nyawerna hibur lain eta niatan ngagungkeun Al-Qur'an anu jadi saksi di poe kiamat amin ya Allah ya Rabbal pan ibu-ibu ge betah geunya betante beda kasep bodas mulai mata betah sok sia hayo jujur hayo ngomong Salman naik ke radio ibu-ibu aing naik ke radio nah maksudnya kumpul udah Salman mah bodas aing geuneuh Salman rada mancung gesek Salman rada jangkung puas dan biasa yang sekelas ya Allah doakan si panjang Yesuannya kadang-kadang sok karena diagung-agungkan ay juara-juara kiroat beda jeung juara olahraga sok kira ay olimpiade juara olahraga menang medali emas atau mah bibita hadiah sekian miliar tapi kan dijemput di bandara di paluan bunga dengan kori asa diambil lain ke padahal lamun teu aya qiraat teu aya qori lamun geus teu aya jalma anu nyimpen Quran dina dadana laulal Quran fi qulubihim la halakat dunya lamun geus eueuh jalma anu nyimpen Quran dina hatena maka hancur eta negara maka hubungan hunkeun ieu teh presiden ge masih kena loba tahfidz Quran masih kena aya kiai nu ngajarkeun Quran lain kemampuan Allah menghancurkan Indonesia sekaligus Allah mampuan menghancurkan Indonesia benar kan masih kan ayah benteng di Indonesia namun bentengnya iya koli para hafidh Quran pesantren Quran itulah benteng nulis daya pesantren nulis daya santri di pesantren nulis daya ulama ngewek kitab ke majelis taklim maaf lebih di Indonesia gabriel Allah nyieun kau ningali peta macai lautan jeung daratan kan masih kena luas lautan lamun ditaikeun cai laut ku Allah leungit kabeh di Indonesia bisa leungit kau penelitian ayeuna dihadapkeun taneuh urang nu ditincak ayeuna di batas Jakarta di Jawa Timur Madura di kolongna geus leungit penelitian Profesor Australia bahwa di bawah tanah Pulau Jawa sudah kosong lalu digebrakeun ku Allah lep leungit kabeh atuh batuna moal poe diangkatan teh pasirna disedotan eta kan kamabeut taneuh eta lumpurna geus bijil mimiti lapindo barang bijil lumpur eta daya tahan tanah nu ditincak urang nu dihadapna geus kalaluhur geus narek berarti geus kolongpong di harap jong-jong we kene kurang seseulian ya Allah keur ngatigeun nyemir dan aing serius pan molor kabeh punten kuring nganggo bahasa Karawang bios besok era diundang ka Cianjur teh Cianjur mah halus bahasa Karawang mah kasar bios kuring kasar kuring makhluk kasar kuring makhluk halus itu kecil makhluk halus ya Allah ya Rabbana mudah diraksa urang saya amin dijaga diraksa sabab meski aya benteng alhamdulillah doakeun di Salman si dipanjangkeun yuswana amin ada kegemilan ya bahas lain sok sombong udah pagi
nepangkeun abdi kompan Salman kaki turun pagi jeung kuy naon maksudna kompan kali tampan kuring dijawab oh sae nepangkeun abdi ge mugen mena ngahulang naon ka ngaji mugen mu balik geuneuh wah sia ya subhanallah doakeun sing seueur peneras nanya bisa jadi kebanggaan umat Islam di Indonesia amin ya Allah ya Rabbal atuh mama di desa keluargi sing disehatkeun turunan-turunan apa almarhum anu tos nangtulkeun ieu turunan nasib saleh salehah bil khusus para alim ulama para kiai para asatid guru-guru sing kuring ngapunten sing kuliah di luhur ya Allah sing kuliah di luhur para kesepuhan di hadap punten ya punten ibarat gedang ya temannya perang gedang anu asak buah gedang posisinya di hadap apa di luhur di hadap anu di luhur gedangna pen berarti kuring pentil wajar lamun keset engke ceramah kuring teu ngeunah pahit wajar atah keneh ya dan asakna di hadap nah kalau asak di hadap enten tuh udah itu rasa kira doakan si manfaat ilmu nasadena para ulama para kiai sing diparanjangkeun yuswan aku Allah kitab-kitab sehat walafiat digarampilkeun beli rezeki aku Allah turunan-turunan para ulama para kiai guru-guru bangsadena sing disarolehkeun sing mampu neraskeun perjuangan sepuh-sepuhna amin ya Allah ya Rabbal aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri bil khusus di tingkat pendidikan kecamatan Pacamat beserta jajaranana oke Pak Lurah selaku Sahibul Bait doakeun mudah-mudahan sing dijadikeun pemimpin anu amanah. Ba'da salam al-ihtiram puji syukur kasanggakeun kepada Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam kalunjungan duka salawat nabi luhur dan kajian ulang sarana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada duriyah-duriyahna kepada keluargana kepada sahabatna kepada tabi'in atau tabi'in kepada ulama-ulama shalihin kepada pengikutna khusus urang nu hadir di tempat mudah-mudahan urang sadaya masing kenging syafaatul uzma kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jang muatan keyakinan jang muatan akidah urang saya argian haul-haulan kia dimenangkeun geus aya contona tos makana urang ngalaksanakeun ieu khusus umat Islam anu akidahna masih kuat dina Ahlus Sunnah wal Jamaah moal ninggalkeun acara haulan model kieu naon sababna sabab Nabi nu nyontoanana nya panaina masih kena sebagian kecil umat Islam sebagian kecil umat Islam masih nganggap tabu masalah kieu masalah haulan eueuh di dituna nanaonan kudu diperingat geus mah mangot bae masyaallah cek kuring can beuki mah cicing bae silakan beda pendapat tapi tolong mampu saling menghargai supaya Islam satu dengan Islam yang lainnya tetap menjaga silaturahmi sehingga Islam semakin kuat di Indonesia kuduna kitu leres bapak dia mah teu beuki ngarek kanji kamana haul ini cikampek di Karawang gitu terap buat itu nak kanji teu ngeunah di kitu teh kerman mulu dan dua raja bandu hiji-hiji na kanu haul aku lagi teh bae atuh cicing sok asa belum kamana kanji haul buat itu nak kanji sampeurkeun pokoknya ngomong naon sih dia nya haul buat itu na kanji saya hati itu mau ulang gitu kan maksudnya naon kanji maksudnya naon tadi nya haulan buat itu nak kanji banyak yang ngasih hati itu panggil jeung saya di ditu kawan saya di ditu irahas kali itu deui kan bikin lieu begitu kan ada jalan kok kan haji jadi gitu mau kasih gitu atau ngomong begitu itu nya udah gitu tah gitu makanya orang dia ulah gitu gimana gitu atau nonton itu saya dirapi itu siapa saya dirapi itu maksudnya naon ya nya pantai Nabi nah maksudnya pantai Nabi na kumaha ya setiap danu teh Nabi na teh bid'ah karena ka haji naon bid'ah teh perkara nu Nabi na hukumna dolalah ka haji naon dolalah sesat kabeh nu Nabi na sesat kabeh teu bisa dibagi-bagi teu bisa bener yakin aing nanya sia aya ti Nabi
malah hareupeun ayeuna zaman Nabi sia kalau HP Android HP zaman Nabi yang jauh lain deh kakaknya sia tadi kabeh itu bisa dibagi-bagi geuning aya sia nu ngabagi ieu mah lain deui berarti ngaji heula sia nu bener setiap perkara nu aya tina Nabi komentar Al Imam Syafi'i Imam Syafi'i teh ulama besar keajaiban dunia. Namun keajaiban Imam Syafi'i kata Al-Quran, kata hadis lebih dari 700.000 hadis, setengah juta hadis lebih hafal. Karangan kitab dari 800 jilid kitab. Subhanallah. Bahkan ulama keajaiban dunia Imam Syafi'i. Ditanya juga ke Imam Syafi'i belajar ngaji ke Imam Anas bin Malik. Berangkat di Madinah ke Mekah perjalanan pakai onta 18 dinten. Nah kehebatan Imam Syafi'i lamun berang dina tonggong onta mampu ngahatamkeun sakali hatam Quran berang penting dina tonggong onta sakali hatam Quran berarti nyampe ke Mekah 18 poe Imam Syafi'i ngahatamkeun Quran 32 kali hatam Quran. So ayo urang sabulan Ramadan tak puasa sabaraha kali hatam Quran. Nah saju jika direceng siapa nggak kopi itu di masjid jengkol. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Terus ya ngopi lah ngopi ya Allah ya kehebatan Imam Syafi'i. Kemarin Imam Syafi'i kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fahuwa minal bid'atil mahmudah. Aya geuning bid'ah anu terpuji. Namun bid'ah anu terpuji perkara anu teu aya tina Nabi tapi henteu bertentangan jeung Quran, henteu bertentangan jeung hadis, henteu bertentangan jeung ijma' ulama, eta disebut bid'ah terpuji. Aya geuning bid'ah anu terpuji. Namun bid'ah anu terpuji perkara anu teu aya tina Nabi tapi henteu bertentangan jeung Quran, henteu bertentangan jeung hadis, henteu bertentangan jeung ijma' ulama, eta disebut bid'ah terpuji. Termasuk ngarayakeun muludan, ngarayakeun rajaban, ngayakeun gebyar Muharram memperingati tahun baru Islam can aya di Nabi tapi lamun diayakeun teu bertentangan jeung Quran jeung hadis sabab tina eta acara-acara PHBI hari besar Islam rek muludan rek rajaban rek Muharraman henteu lepas urang mengingat sosok manusia besar yang paling besar jasana ka urang adalah Nabi Muhammad. Urang teh keur ningalikeun kadeuneuh ka cinta ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad. Ari model haulan kieu mah teu bid'ah sabab geus aya ti nabina. Ibnu Abbas ngariwayatkeun kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'ti kubur asy-syuhada inda ra'sil haul fayaqulu assalamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbadar qala wa kana Abi Bakr wa Umar wa Utsman yaf'aluna dzalik. Ibnu Abbas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiap akhir tahun sok datang ka Uhud ka makom syuhada Uhud rek naon ngahaulkeun para syuhada Uhud. Sadugina ka makom syuhada Uhud Rasul bacakeun kalimat assalamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbadar. Kasalamatan pikeun araranjeun he para syuhada. Gara-gara perjuangan jeung kasolehan anjeun geus ditempatkeun di tempat nu pinuh ku kanikmatan. Sahabat naros Gusti aya paedahna kanggo urang ieu sumping ka dieu nginget-nginget para syuhada Uhud. Saur Rasulullah aya naon paedahna Gusti? Rasul naros ka sahabat anjeun yakin ieu nu didatangan ku urang makom-makom jalmi saroleh? Yakin Gusti saroleh. Buktina naon? Rela ngorbankeun harta, tenaga, pikiran, bahkan nyawa lagi dikorbankeun demi Allah sareng Rasulna nyaeta Gusti. Berarti yakin ieu jalmi saleh? Yakin Gusti. Maka Rasulullah inda dzikris shalihin
tanzilur rahmah. Ketika kita mengingat orang-orang soleh, maka kontan Allah nurunkan rahmah. Mantap kalau menaya haulan-haulan para guru, para ulama datang. Sabab eta teh jalmi-jalmi saroleh udhkuru mahasina mautakum. Sebut-sebut kehebatan kahadean jalmi-jalmi saroleh teh anu geus mararau di antara lanjut. Ingat-ingat supaya orang bisa menteladani. Komo ieu di dasaran teh urang ngahulkeun jalmi soleh nu diangkat jantan sultan aulia nyata Syekh Abdul Qadir Jailani. Jangan sih menang karomah urang saya. Jalmi-jalmi spesial ya teh. Allah nurunkeun kahebatan ka nabi jeung para rasul disebut naon? Disebut naon? Mukjizat. Nu dipastikan ku Allah kahebatan keluar biasa ka para wali-wali Allah disebut karomah. Nu dipastikan keluar biasa ti Allah ka ulama-ulama ahli ahli ibadah disebut maunah. Mukjizat karomah maunah urang sing meunang karomahna terus Abdul Qadir. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Nah spesialnya Syekh Abdul Qadir depan Nabi Isa diberi mukjizat ku Allah ngahudangkeun nu maot. Nabi Isa nu maot hirup deui ngobrol dengan Nabi Isa, cek umatna Nabi Isa, cek Bani Israil, ya Isa ku hebat-hebat teuing ilmu samira bisa ngobrol jeung nu maot tiba ngucapkeun kum biidznillah hudang anjeun kalawan izin Allah. Eta hudang si mayit ngobrol jeung Nabi Isa, dipuji ku umatna. Nabi Isa nyarios, ilmu kaula ieu can aya naonan dibandingkeun jeung ilmuna umat Nabi akhir zaman. Malah balik muji ka urang ka umat Nabi akhir zaman. Emang aya dulu wih ti Nabi Isa cenah mun eta kahebatanna aya umat Nabi akhir zaman saha? Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Pak Syekh Abdul Qadir Jailani mah ngaku hirupkeun nu maot dengan kum biidznillah nangtung anjeun kalawan izin Allah lain anjeun mah kum biidzni udang anjeun kalawan izin kaula. Karomah Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani nya nuju tuang jeung santrina Syekh Abdul Qadir. Kayak santri-santrina tuangna jeung bubur kunyit, Syekh Abdul Qadir jeung daging ayam. Kebenaran ada orang tua santri ngalongo ke anak kadinya pan ada kolok si santri ka Syekh Abdul Qadir, Syekh anjeun mah teu adil jadi guru teh. Teu adil kunaon? Ari anjeun raos-raos tuang jeung daging ayam eta tulang-tulang anu numpuk dina lahunan anjeun. Nah, ari budak kaulas pasantren di dieu dahar jeung bubur kunyit pantes tapi kapegang. Itu tega nanti juga karena aku anak-anak pakai bubur kunyit, aku aja daging ayam. Cek Syekh Abdul Qadir, ayo seluruhnya kumaha atuh sami kendaharna Syekh Abdul Qadir guruna tuangkeun daging ayam, atuh anak kaula dia murid anjeun di dieu daharna jeung daging ayam atuh sarwakeun. Cek Syekh Abdul Qadir, disarwakeun ngan aya syarat. Syaratna naon? Anak anjeun kudu geus bisa nyaruaan ilmu kaula. Ilmu naon? Tinggal dipanjir dirau eta tulang hayam di pandangan Syekh Abdul Qadir Jailani dialungkeun eta tulang hayam kum biidni geleber jadi hayam deui. Karomah mun kuring boga ilmu kitu geus pabrik proyek hayam bangkrut cukup bae hiji salamureun sataun geus main dinyieumkeun hayam ngan tulangna kayakeun deui kum biidni bensit deui. Balmon mantap ilmu gitu kayak sabab niat sombong yang ada di iya kalau atau tiluhuran anak mukjizat seperti mukjizatnya kan Nabi Muhammad kantos ibu Rasulullah SAW ngalaman moneter berkepanjangan susah tuangan leuteun di embargo ekonomi ku Abu Jahal, tapi eta setiap para sahabat ngiring Rasulullah ka Nabi ka majlis Nabi ngiring sahabat jumlah sahabatnya 85 sahabat. Dina hiji waktu di majlis ilmu Rasulullah nuju ceramah aya sahabat Rasulullah anu nerak-nerak kayaan Gusti Rasul bari ngaos tapi waraga jasad Rasulullah sepak
lemes dan tetuang teleungeut. Cek eta sahabat ngagerentos nah hatena Gusti, lamun setiwidian abdi ulah ka bumi rek urang kore sugan aya kadaharan di imah kanggo Gusti Rasulullah. Tetega tetuang teleungeut eta Gusti Rasul. Akhirna ieu si sahabat Rasul can beres ceramah anjeunna ngeres uih di majelis. Maksudna uih ka bumi rek nyangan tuangeun leuteun. Mungkin dirinya mimitina mulai barang kiai can beres teh cicing sosok biasa bae cicing kata geus ngangkat diuk deui ieu mah sahabat Rasul cicing ngasa kukeun artinya ieu teh nya cerita teh halusnya. Nah begitu supi ka bumina, Assalamualaikum, istrina ngajak waalaikumsalam Kang, tos beres ngaosan Kanjeng Rasul teu acan nyai atau akan uwi teu tega ningali Gusti Rasulullah kunaon kalaparan atau akan balik sugan di bumi aya tuangan leuteun coba korehan nyai keun bae seuleutik oge jang ganjel-ganjel patuangan Rasulullah hawatos akan mah aya kura-kore di lebeut bumi na aya bubuk roti sakeupeung aya ge urut baru dah peuting Kang bersih kene bersih dah engal kene simpen da wadah nu bersih engke Gusti Rasulullah dipiwarang ka dieu we. Ieu sahabat uih deui ka majelis begitu sumpi ka majelis Rasul nutup doa tos beres kangosan beres nutup doa Rasulullah si sahabat nyampeurkeun ka Gusti Rasulullah bari ngahareos da sieun ka kuping ku sahabat nu 84 Gusti kami tos rengse diantos di bumi cek Rasul aya naon gaduh rizki. Rasulullah bingung deukeun malaparat lu bener teh mual Gusti cek Rasul teh anjeun uih ti payun kaula rek ramah tamah heula jeung sahabat-sahabat muhun diantos Gusti ulah hilangnya muhun mangga balik eta sahabat ka bumina. Begitu sahabat eta uih ka bumi Rasul nyarios ka 84 sahabat malah diumumkeun cek Rasulullah sahabat tadi terang teh sahabat kaula nyarios ka kaula ngaharewos kuningan Gusti teu ka kuping aya naon kitu Gusti eta sahabat urang teh ngondang ayeuna kudu ka imahna urang sarerea keur boga rezeki atuh sahabat keur lapar sarerea jawa eta pasukan wamilda eta wajib miludahar wamilda cek para sahabat Gusti atuh ekal ayo berangkat diserang tadi itu wabri dugi ka bumina Rasulullah salam assalamualaikum bunga ya sahabat disumpingan ke Rasul ka bumi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam ya Rasulullah Ibrahim patut dibuka bingung terus wajah pasukan ngabulan langsung nyamperkeun ka Kanjeng Rasul Gusti enak gitu kudu dicandak sadaya abdi mamantang ngaharewos teh ngondang teh ka Gusti nyalira ieu 84 diabrikeun ka dieu emang anjeun boga milik naon bubuk roti sakeupeung kanggo Gusti ulah lapar teuing Rasulullah bumujeng kapiasem beureunan ningali tingkah sahabat Rasulullah kan 84 anjeun yakin teu kana barokah Allah cek sahabat bari ulang-ulang ieu teh naon lain buru wasikat kejo mah kalakana yakin Gusti aya naon kitu maksudna awas ulah ngarasa nyakal dina hate urang ka dieu boga rezeki muhun atuh Gusti engkal aya ieu sahabat kaula ngondang ka urang nyaeta boga bubuk roti sakeupeul lulus langsung sahabat coba teh kambing buli mana Gusti bubuk rotina Rasulullah mana bubuk roti dicanakeun ku bojona sahabat ya Gusti na piring eta sahabat lulus bubuk roti Rasulullah lamun Allah geus nurunkeun hiji kaberkahan kana hiji perkara sok saraja dipandang saeutik moal cukup pasti bakal cukup yakin anjeun yakin Gusti subutul khairil ilahi bi syai
Allah nyimpen kasayan dina hiji perkara. Lamun ieu bubuk roti disimpenan kasayan ku Allah bakal mangfaat pikeun sadayana. Ku Rasul diasongkeun eta piring ka sahabat-sahabat, dicaga eta ku sahabat tu gaduh bubuk roti Gusti. Abdi nyayogikeun teh ka Gusti, atuh Gusti heula ngaraosan, Gusti nepi ka sepak kalaparan. Kumaha jawaban Rasulullah? Ieu hebatna pemimpin seperti Rasulullah. Kumaha Rasulullah? Lamun kaulah heula nu nyomot teh heula berarti anjeun rek nyilakakeun kaulah di akhirat. Nyilakakeun naon Gusti? Ari araran jeung rumasa dipimpin ku kaulah, rumaos Gusti. Saha nu dituturkeun ku anjeun ayeuna? Gusti nyalira ya Rasulullah. Berarti kaulah pemimpin anjeun. Sumuhun Gusti. Lamun ayeuna kaulah nyomot ti heula kana bubuk roti, kaulah geus gadang ti heula, terus seksana dibagikeun ka anjeun. Aya hiji sahabat kaulah nu teu kabagean, maka kaulah siap narima resiko di akhirat dituntut ku eta sahabat. Subhanallah. Hati-hati lah Rasulullah jadi pemimpin. Giliran bisnis aya proyek rakyat dibikun. Ya, giliran gawe Rasul panggana. Itu seperti pemimpin di Amerika. Di Indonesia mau di Indonesia. Nu ngarapun. Hebat Rasulullah. Ada sahabat Gusti abdi teu rumaos bade nyilakakeun samira. Secara tidak langsung anjeun nitah kaulah ada harti payun, berarti anjeun rek nyilakakeun kaulah. Mending lamun bubuk roti kabagian sadaya dari sahabat. Lamun aya saurang nu teh kabagian sementara kaulah pemimpin geus seueuh ti heula, maka kaulah siap cilaka di akhirat, digusur ku sahabat kaulah di akhirat. Ieu hebat pelajaran dari Rasulullah yang kepada pemimpin. Mangga atuh terserah Gusti wae diasongkeun ku Rasulullah. Eta 84 sahabat kabagean nyomot sadayana, giliran ka Rasulullah lebis kosong dina piring teh aya pisan. Nangis ge sahabat nu gaduh bubuk roti. Gusti cek abdi ge naon? Giliran Gusti mah teu kabagean, sadegeun abdi teh ningalikeun Gusti kalaparan, padahal Pak Gusti we priyogikeun ti payun. Cek Rasulullah ke kaulah rek nanya ka sahabat nu geus kabagian. Anjeun kabagian sadayana, kabagian Gusti. Teu aya nu katinggalan saurang oge. Teu aya Gusti kantun Gusti nu teu kabagian. Gusti tek tuang naon atuh? Teu kudu mikirkeun kaulah. Kaulah rek nanya ayeuna, lamun ieu kaberkahan Allah geus turun, maaf, apakah rasa lapar anjeun masih kene aya ayeuna? Itulah bener eta sahabat 84 ngadanak jalanak jak. Kumaha cek 84 sahabat? Gusti ku bubuk roti sacolok ewan nu dituang pabdi nu diserangan barokah ti Allah, upami Gusti ayeuna ngajak perang, abdi siap meluncur ka medan perang. Kumaha Rasulullah? Ngadadak lapar kaulah leungit. Sabab anjeun geus cukup. Alhamdulillah. Ayo urang ka majelis deui, ngaji deui. Inilah keberkahan. Nu dipastikan keutamaan ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kautamian ka para wali disebut karomah, kautamian ka para ulama disebut maunah. Doa-doana diijabah kan sok lo banu disarungkingan para ulama disuhunkeun cai leres deh. Kiai putra abdi teh saminggu di rumah sakit. Saya ke 8 juta. Bicara kuih we ayeuna mah. Geus cageut nyata encan. Maksud kalian sugan we pakaian ada doa Nabi jawab dina aksaikeun aku pangibuhankeun. Mana akuan teh? Sangarana Jani. Din maman. Wajah sedih Jani din maman. Allahumma shfi'lahu bishifa'i Syifaan ajaran khususan Jani maman. Ya Syafi al-Amrad ya Syafi Assalamualaikum. Depan aing praktek ini cek
kata kiai inungkeun ka budak nu gering sebagian kompreskeun nyai nuhun apa bae pamit bae ayeuna nya Mbah sing dijabah ieu Bapak kiai turun aja nggak mau meser rokok ulah ieu tuan kata dia tuh pasien balik kiai asup ke kamar muka amplop 3.500 kiai langsung ngegeledak pingsan cek kiai merkosa temahi kana samsu nyoge mati leuhap dan dinungkeun ka budak nu geuning dikabul ku Allah jadi cager aya mau nah kelebihan nu ku Allah dipaparinkeun ka para ulama ahli-ahli ibadah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadza Allah wa iyyakum ajmain. Ye dibutuhkeun ku para orang tua keduhuran kali ada saleh. Leres Ibu? Leres henteu? Hayang urang di kieu-kieu sabadana urang di kamaran eta teh parali. Itu geus aing ditinggalkeun. Awas ya dicerian. Nu balik kieu heula ibu-ibu insyaallah isukan sarakina minggu hareup karawin deui. Amin. Sok dipatihahkeun ka nya ieu. So, sia duitna di atas leungit sia. So, sia parawan di balik heula can ditutup doa tapi kan ini eueuh nanya-nanya. Itu di sia. Atuh mentega sia teh. Itu bener. Udah penting teuing atuh teh acarana. Giliran aing yang pada tinggalkeun. Ajaran apa yang sasa Pak pilih aya nu kaperyogian teh sawias keperyogian aya kegiatan yang tidak bisa diwakilkan silakan naon molor terus ada yang bisa diwakilkan mau apa sarenya tuh mudah-mudahan sing istiqomah amin hayang seueur teh hirup manfaat hayang teu kerutan beas naon cenah beas memeh beas naon heula pare keur pare keneh loba tuh manfaatna terbatas paling jangan paham mari para hayang bener teh aya jelema ngadahareun pare aya supaya kadahar ku sararea dicetak eta pare jadi dicara ka mana eta pare ka panggilingan pare leres teh sabab lebih bisa jadi beas mah manfaatna seueur bisa disangu bisa dijieun tipung bisa nyieun kue bisa nyieun papais leres seueur mah turutan beas maksudna kumaha kudu daek dibawa ka panggilingan di mana panggilingan majelis tak sedangkan pare diasupkeun ke mesin gilingan leres supaya jadi be nu dijieun tina mesin gilingan ti payun naon bubut badak ai beasna ira habijeuna paneuri kaluar tina mesin gilingan nu pangpaneurina nyaeta be nu kaluar tina mesin gilingan pangheulana nyaeta bubut eta teh para meri sok kaluar ieu para meri heuh kaluar ini bubut badan lalu balik paneuri kaluar paneuri berarti be insyaallah bakal loba manfaat amin ya Allah ya Rabbal amin hoyong ibu gadumurang kali soleh seperti palurah ya aya bisa ngadurakeun bapak ngamuliakeun indung sok sanajan diperingati saton sakali leres teh hoyong leres hoyong gadumurang kali soleh indung bapana kudu soleh ti heula hiji tah hayang boga budak soleh indung bapana salah wae aya boga budak soleh indung bapana kudu soleh ti heula budak mah ibarat kacang kacang kumaha tuturus nangtung kacang milunang tuturus dengdeng kacang ngadeng tuturus nanguyumpuk kacang dengdeng ngalayah budak mah kos kacang tuturusan usaha ku bapak nenek sabab bapak-bapak nu boga tutur atuh heueuh nu boga tuturus mah lalaki bapak-bapak coba dikacang indung jadi bagi-bagi tugas bapak kalau lempeng tuturus tugas ibu ngoregan kebon kacang ulah bagalan teuing sabab bapak lain lain jorok pas sunatan sateh mumun dengekeun
Nabi Ibrahim disampurnakan ke Rasulullah hiji khitan, kedua nyetrip kumis, lamun dilalaki strip kumis, lo ngamai sudah jebatan lekok. Nu katilu neutekan kuku, nu kaopat ngerok bulu kelek, nu kalima ngerok bulu sayang careun. Sunat. Da sunat teh. Ya Allah ya Rabbana. Tuturusan usaha ku indung bapakna. Lamun hayang boga budak soleh. Zaman kapungkur budak kunon kararuat gimana narurut ka indung ka bapakna, bahkan ajrih ka indung bapak. Ulah maka ngadenge seorang adat indung bapak karak ngadenge dehem indung bapak ngadarek dehem budak baheula. Enak budak bor-bor ngadenge dehem indung bapak molotot malah balik molotot anak. Dibalik enak mah kalah indung bapak nu sieun ku anak ayeuna. Baheula mah anak nu sieun ku indung bapak, ayeuna indung bapak sieun ku anak. Bapak aya aturan budak bor main indung bapak zaman ayeuna. Leres teu? Tuh tinggal di zaman era globalisasi aja. Nah tuh. Oh di zaman globalisasi, di itu era globalisasi. Di zaman era penggoblokan masa kini, geus loba kolot nyari hate ku anak, plus loba anak ngadeukeun hate kolot. Baheula boro-boro ngadenge ngadat indung dehem indung bapak ngadek. Hebat didikan baheula, da tuturusna alus baheula. Nyanyi kan dia pangmesekeun tomat cabe ka warung mah bade nyambel teu loba tatanya budak barang indit ka warung banyak. Jangan kan dia pangmerikeun bako daun kaung jeung pahtirna abah rek ngarokok indit teu loba tatanya budak barang. Sok titah budak ayeuna matak nyeri hate. Jangan pangmerikeun rokok samsuk samungkus buru marang ngageung buru motor sareupun bapana. Mun rokok buru ka warung motor lain ini. Jauhin Pak ka warung mah ditanggung sekere Pak. Rekulit soalnya jauh yuk, baru lah semua di jalan. Ngareos. Bawa pada molotot, yang cuma cekek diluruti wajib. Lo gak kalau putus asa yang depan anak zaman aja. Baheula rek nitah anak ibadah, atuh bapana geus tinggal make pakaian ibadah. Ya maghrib, samping mana? Di kamar Pak, sana kali. Bajuna mana? Iya Pak, nu polos, rek berjamaah. Bayang merah, gambar segala rupa. Naon sababna bisi mane dihareup batur di tukang teu khusyuk maca kaos cieu. Atuh da heula salat urang lapan ka pangaruhan. Mantak lamun ngukur kamuliaan di hadapan Allah ku salat urang tahu diri. Boro-boro salat urang nyampe khusyuk tuh manehna ge can bisa. Sok lamun berjamaah Allahu Akbar panon geus digoda ti heula. Baca samping di batur di hari maka pun tidak mahal ya raja duduk di alus Allah tidak mahal cap mangga serami Allah cik malaikat di mana balanya tolong saya sholat nggak mirip merek samping jujur sholat urang liang-liang nu aya dina awak urang nu ngaganggu panon ngaganggu ceuli sok aya makana pikiran geura ieu tapakuran lamun imah dedet masjid sing pengertian waktu-waktuna salat suara-suara TV musik paliman hargaan jelema anu keur ibadah di masjid peupeureuheun sia teh ka masjid teu milu berjamaah atuh nu keur salat di masjid tong diganggu naon sabab nu salat teh ceuli nah sok kaganggu celipong, celidut beda-beda, preman bisa karakin sah, balik ngaji, sholat dohor Allah Akbar tak angga masjid ngetel kaset selek-baik sholat jadi ngebor tolong celi, gara-gara celi irung, kaganggu, kurang sholat maka imah duduk di masjid bayarna waktu-waktu na sholat tahu na gorengan lauk asin asep mebes ke masjid bisa nuker sholat can dahar lapar hasil japu mulitas aduh sholat ngapain jengkol cocok sambal goang dari sholat belajar Allah masih rekaman kepen ceuli gaganggu irung gaganggu bujur siapa sih yang ngalaman di
ke sholat nahan gitu saya sama lu kegerak eta awak nah itu ayo saya mata dibahas ke aing ngalangan sholat berjamaah bukan jadi abak-abakan ka imam sholat isya geus 3 rakaat imam aki-aki nyata kayak gitu kita jalan gitu geger boga HP bubuluk goblok imam lambat-lambat deui ini kuat atuh pan imam teh ngahoeun sia kayak kieu imam mah tenang we usuk mending empot-empot dibatalkeun nyaan berarti asal rakaat deui ditahan ya gerbang geus teu kuat tuh kira ngabidi deui kada ruku nyengsol tujuh kasihan meledak bertahan eta nahan hitu ngorengkol kada peluk sujud nongeng niat wujudna nahan hitu nepi ka tahiyat nyanyigir imam di hareup assalam juger nembak astagfirullahaladzim arisnya geus ngarubah aturan sholat teh diawali ku takbir diakhiri ku salam lain diakhiri ku hitung atuh assalamualaikum ya assalamualaikum warahmatullahi jeger tembaknya boro-boro nyampe husyuk tuh manina gitu bi oh mau ibu-ibu yakin boy mah ibu-ibu lagi mah sholatan teu kieu yakin teu kieu atuh aku sholat kieu Allahu Akbar kiraku at-tahiyat ibu-ibu mau ngomong sholat isya pada karena ada isya wewe lain karena iklan rumah saja si mama rumah saja karena iklan geus dielingan ku anakna nah geus ada isya lila tenang wakuna isya nyaa si cinta sedih aseak si samudra oke hari iklan sholatnya lain hari ada isya dari iklan bener kak kamar anak ngamuman doan harus gitu di tengah lima nah iklan aja lami tenang sholat dari bedaan iklan loba terus menang 3 rakaat anak mah kuat di tengah lima memulai udah katinihan kursi ini pes-pesan kita udah katinihan dan ini masih gadem remok direbutnya dengan anak takol ke nahulu budak dan dipinahkan ke anak kasih kupin muakaf pindah-pindah sholat hancur widan lapur hulu budak genjur